ala lisani malakin atawana langsung malaikat merebeja ka urang rek menjelma malaikat nama atawan te itunya rek langsung ngarupakeun makhluk anu bangsa multi ka dieu atawana bahasana wungkul ka kuping ku urang asa nongtoring suarana bahwa hal anu keur dipikirkeun ku urang teh segera berhasil dina ilhamna teh atawa dina lisan malaikat teh atawa ilham ti ka pangeranan kitunya semacam lisan malaikat tadi malaikat mulhim nganteran beja di Allah bejakeun kata si jalma hasil kitu tugas tugas si Allah malaikat mulhim maring malaikat mulhim teh anak buahna malaikat Jibril lamun ka nabi ka rasul eta malaikatna malaikat Jibril wahyu jadina hari ka mukminin mah anak buahna Jibril disebutna malaikat mulhim ilham ngaranna en wahyu. Nah, ade ulah urang ragu-ragu karena naon anu geus dijanjikeun ku Gusti Allah. Jadi yakinkeun naon anu ku Allah geus dijanjikeun, Allah benar-benar bakal ngijabah. Ayah teu tanda-tanda atuh. Allah ngijabah dua urang, aya cirina. Idza aradallahu ayyastajiba du'a abdin nalika Allah ngeresapkeun rek ngijabah kana dua hiji jalma rajaqahul ittihar ciri-ciri nalika Allah arek ngabulkeun rek ngijabah permohonan hamba-na Allah rek ngabulkeun permohonan hiji jalma Allah sok maparin rizki ittihar rizki rasa butuh pidua dina nalika ngadua. Jadi ngadua teh tolobah pikiran naon-naon butuh ka Allah. Dan memang urang mah makhluk sifatna iptikor. Selalu butuh. Termasuk ketika ngadua oke butuh ka Allah. Tak ciri diantarana ciri dua orang reki ijabah. Ker ngadua na diberi rasa butuh ka Allah. Aitirar kumaha itirar la yatahaqququl abdu min nafsihi fi jami'i halatihi la yatahaqququl abdu min nafsihi fi jami'i halatihi ari itirar teh teu aya perasaan nganyatakeun dirina berbuat sesuatu di segalana dipasrahkan ka Gusti Allah. Kumaha teh jalma butuh? Al-muddar alladzi idza rafa'a ila Allah alladzi idza rafa'a Allah taala yadahu lam yaru li nafsi amalan. Kenyataanana bukti jalma keur ngadoa butuh ka Allah. Lempeng hatena madep ka Gusti Allah, lain ingat kana tujuan, lain ingat kana itu ka dia, tapi benar-benar keur ngadoana itirar keur ngadoana butuh. Ketika manehna ngangkatkeun dua tangan, lam yaro li nafsi amalan, manehna sama sekali teu ningali dirina boga gerakan. Teu boga bisa doa, teu bisa boga rasa manehna ngangkatkeun tangan. Boga rasa gerakan-gerakan ketika manehna ngadua manehna mah hanya mahalud duhur kabeh eta tindakan dua manehna adalah afal Allah taala amun keur kitu disebutna numenta teh Allah ka Allah da manehna geus teu ngaku boga kerja tinggal afal Allah madat ka zat Allah tak dia jadi pamicaraskeun. Dua anu bakal cepat ijabah lamun anu ngaduana Allah ka Allah. Lambat jadina pangijabah di Allah atawana teu berhasil lamun anu mentana teh urang ka Allah. Urang anu sangat rendah, makhluk anu sangat hina, hina kuloba dosa kitunya. Allah anu maha agung, Allah anu maha suci,
atuh pengajuan ti urang anu kotor diajukeun ka Maha Suci teu saimbang. Teu ngimbang kitunya permohonan urang anu kotor diajukeun ka Allah nu Maha Suci kitunya teu ngimbang. Samaka batur anu ijabah doana cepat teh nyaeta jalma anu mentana teh nu ngaduana teh Allah lain gerakan manehna. Kumaha buktina? Nalika urang ngadua ngabandungan pademelan Allah anu nemrak nampak dohir harita dina lebahan doa urang lain urang nu menta tapi apal Allah. Jadi bahasa lainna Allah menta ka Allah. Atu logikana ayeuna urang boga kabutuh hayang minum umpamana kotepang we kitu nya urang anu hayangna urang nu bergerakna ereh banyak beda deui lamun urang ayeuna nitah kanu sejen kitu nya kana tawa ka ingku pan lila kitu nya aya teh heula sagala aya maen pangal heula budaknya rupa-rupa we ngawal we kitu nya samemeh ngalaksanakeun tugas urang teh. Tapi lamun urang menta ayeuna keur urang sorangan kan cepat kitunya. Jadi Allah nakdirkeun ka jalma rek ngijabah doa dibere tanda nyata cirina nalika ngaduana ittiror butuh ka Allah teu butuh teu inget kana naon-naon cirina ittiror eta di mana rafa'illah taala yadahu lam yarif si amalan nalika manehna berdoa teu ningali kana dirina boga amal. Padahal dua amalnya adalah amal Allah. Catat kurang itunya. Kemah ngadu ateh lain ingat karena kabutuh. Gitu. Kemah ngadu ateh lain ingat karena harapan jeung hayalan orang. Dipusatkan, fokuskan hati orang, balikkan ke Allah. Carana da keur menta, ku butuh ke Allah. Ya. Anu kenyataan lapanganana harianana ketika urang memohon ka Gusti Allah berdoa leungitkeun rasa urang anu ngadoa tingali apal Allah anu aya dina leuban diri urang harita nu keur ngadoa itu cara doa gitu nya anu ku Allah bakal diijabah ijabahna mah kamé teu carioskeun duka isukan duka pageto duka minggu engke duka bulan engke duka di akhirat kumpul ngan jelas namun urang geus ngalaksanakeun tata cara berdoa timimiti syariat tapi ka korekat tapi ka hakikatna pasti Allah ngijabah ijabahna kadang akhirat kumpul kadang kememeh maot sakedeung deui kadang dua bulan deui kadang isukan kadang geus diijabah ku Allah ngancan depi ka urang cara dongengkeun kamari anak kurang ti Saudi geus ngirim kitunya geus aya saminggu bari ta mah dalila panya datang duit teh kiriman teh geus saminggu ti ditukna can aya bae jaka urang teh nganterkeun di surat kamal mah da surat nya lain telepon ka Saudi nya aduh gangkleung surat ti dieu nepi ka 3 minggu sabulan da kara katarima di ditu ti ditu ge kitu di sabulan 2 bulan katara katerima ka dieu bari ta mah geus dikirim ka ditu geus saminggu. Can datang ke orang, ngajukeun ti DP. Nah, ente loba kabutuh peceklik, bapak rek nyawa, tolong kirim atuh dua bulanin mah. Ngajukeun, kok geus di jalan, geus dikirim ku Allah teh. Geus dikirimkeun, katara menta. Ya tamat ti heula nya diberena. Menta do menta napan deuri kitu nya. Geus saminggu ti geus kirim ke di jalan. Rek nepi ka urang kitu nya, beureuh sabaraha poe deui mah kitu nya atawa sabaraha jam deui. Urang katara ngajukeun kitu nya. Jadi itu nang saminggu geus ngangkleung we menuju ka urang kitu nya itu mah diheula doana paneuri kitu nya. Jadi rupa-rupa atama aturan Allah lain aturan urang. Cek Allah kitu nya pek anjeun ngadua ka kami kitu nya. Anjeun ngadua kami nu ngijabah, ngan ngijabahna fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu dina waktu dikersakeun ku kami lain waktu anu dikarepkeun ku anjeun. Waktu dikarepkeun ku anjeun mah kadang bener kadang henteu kana anu diatur ku kami. Nu dipikahayang ku urang mah kitu nya kadang bener kana anu aturan Allah teh ya kitu nya. Poe naon jeung tanggal sabaraha lolobana mah nya teh akur we kitu nya. Jadi hayalan jeung harapan unggul lamun ayeuna lambat teh kitu nya cik rasa urang nepi ka sok nimbulkeun kana
keraguan gitunya. Orang temenang ragu tanah naon anu geus ku Allah dijanjikeun bakal maparin Allah ka urang. Tanah naon anu dimohon ku urang ngeun bukti anu diminta atawana lain bukti anu diminta Allah ngajaba. Bukti anu diminta ku urang, urang hayang duit mere duit Allah. Urang hayang alus pare dibere ku Allah alus parena. Tapi kadang Allah maparin teh lain bukti anu diminta. Urang menta alus pare katanya menta loba gabah katanya dibere cager. Urang atau mana urang menta alus dawah katanya dibere ku Gusti Allah teh cager anak kumaha. Urang mah meni asa teu ijabah we kitu. Padahal Allah ngijabah ngan lain aina lain buktina anu dipenta. Kitu-kitu kan ke dibere loba parena dijual mahal, loba duitna anakna gering beak teu mahi ladang pare teh kitu nya. Jadi rasa teh urang mah teu diijabah we geus pedah lain dibere pare da parena mah bapu. Ngan diberena cager upamana gitunya. Diberena teh hal-hal anu sejen, anu bayar hutang, naon we gitunya. Menitu asa ijabah urang mah padahal Allah ngijabah aya kadang-kadang ku buktina anu diminta ku urang atawa lain buktina anu dipenta ku urang. Naon sababna? Ulah ragu-ragu kana janji Allah anu geus dijanjikeun ku Allah bari tetep waktuna ditangtukeun. Ari sekte teh hasil. Lamun urang ragu-ragu kana janji Allah, engkena bakal kodhan ti basirotika, bakal nyacat kana beningna pelongan anjeun ka Gusti Allah. Kamari ieu geus sadar lurus pikiran teh. Kulantaran ayeuna ragu-ragu kana doa, kotor deui poek deui we ditinggalian ka Gusti Allah teh. Lamban deui nu kamari mah lumayan sapoe teh aya nepi ka 5 kali 10 kali na eling teh. Tapi ka aya 20 kali naknya. Ragu-ragu teh dina janji Allah. Beuki lila ditinggal dua deui, kadang-kadang lesap we teh teu eling pisan. Ka Gusti Allah. Tadina mah sakali turun ka sawah teh, sok rada sering gitu ya. Keur macul eling gitu nya, tengah-tengah macul eling, keur istirahat eling. Dareng ngadoa gitu nya dijanjikeun ku Allah. Ari sateu cek manehna teu akur jeung janji Allah gitu nya. Eueuh keuningan teu laksana gitu nya. Eta teh ragu-ragu eta teh murangan mareman kana pelongan mata ati balikna ka Gusti Allah. Nu kamari geus rada sering teh lambat deui elingna ka Gusti Allah teh. Waih madang di nusaretika jeung kadang mareman kana cahaya sir anjeun sehingga teu bisa musahadah deui ka Gusti Allah. Oke, janji Allah kitu nya. Anu ku Allah Taala geus ditangtukeun waktuna janji Allah teh takdir teu Gusti Allah kadang-kadang mu'allaqan ala asbabin wa syurutin kadang-kadang aya hubungan digumantungkeun kana sabab jeung syarat. Dawuh Gusti Allah tahun ieu hasil nyawa bagus kitu nya. Ari seunti nyawahna da geus aya gambaran atawa aya berita seperti kitu. Nyawahna teh lalawaran. Biasanya dirabuk dua kintal ayeuna mah 50 kilo. Nu biasana disemprotna 3 poe sekali, 4 poe sekali, seminggu sekali pamana. Ini lambatna ayeuna mah sabulan ngan sekali kitu nya. Upamana. Nah, eta bisa jadi anu dijanjikeun teu hasil lantaran asbab jeung syaratna teu dilakukeun ku urang, teu dijalankeun ku urang. Jadi lambatna ayeuna cek pikiran urang ijabah ti Gusti Allah lambatna teh li hikmatin yuriduha karena aya rahasia di balik keterlambatan eta aya rahasia Allah anu benar-benar manfaat keur urang. Ulah jadi ragu-ragu ieu lambat mah teh mah hari dina alamat mapan pertengahan bulan itu berhasil tapi can berhasil ulah make ragu-ragu eta lambatna teh aya hikmah di balik keterlambatan eta teh balik dilambatkeun eta ku Gusti Allah teh aya hikmah anu beruntung anu menguntungkeun ka urang anu ngadoana.